illallah wa amanafyuhalsyirkil kopi anapon eta geus tadi jali batu lain pangeran kayu lain pangeran jelma lain pagaweul kuaringana pikeunana la ilaha illallah lisyirkil kopi fa inna man ahabba syai'an fahuwa abdun lahu jelema mencintai sesuatu berarti hamba eta sesuatu paman rakana ila syai'in fahuwa ta'allahu jelema nu condong ka hiji perkara berarti nyana keur nganggap pangeran kana eta perkara inggis ye syirkil kopi ya kopi teu karasa ye kurang jelema mencintai motor condonglah karena motor di benak hati aya motor keur ngajadikeun pangeran di jero hati ka motor sehingga siap kajen kumaha ge untuk mencari sebuah motor kajen teh ngeridit ge sebab dianggap pangeran ta motor secara kopina kos kitu mun dijabarkeun ku urang jauh geus ka Gusti Allah mun kos kitu lamun urang kuari mencintai seorang wanita berarti di benak hati teh condong ka awewe urang teh mengejar-ngejar awe kajen kumaha ge sampai di mana dikejar pokona ku aing sia dek di mana bae urang keur ngajadikeun wanita itu adalah Tuhan sebab urang keur condong ka dinya secara kopina kos gitu berarti itil pajar pangeran kunyana ya Allah ojo dikidam bako mukhalafat arah imana di kulon ke arah kulon mun imana di wetan ke arah wetan mun di kaler ke arah kaler geus pokona mah urang cicing di imah sidakep sinuku tunggal ujianana mah aduh aya Kang Asep aduh tetep diasinan gay banget Habib moal bisa gelem hiji eta kadua di Supri Majayasin di deket jelema nu keur sakarat nalika jelema rada hese bae sakarat deuk hese degeun teu keur makhuf baca Yasin aya pangaruh di dinya nomor kagenepna wujubu ghusil mayit kang kaping 6 iku wajib den adu si mayit wajib dipandian gegeraan bandianana kunaon cenah ge besi mandi sorangan rieu wajib dipandian dengan cara-cara nu geus dijelaskeun dina kitab fiqih ketujuh istibabu takmidi ainil mayit utawi kang kaping 7 iku den sunahkeun meremakeun netra rorone mayit eta bentak kadang molotot lantaran nuturkeun roh maka cepet ku urang begitu beres sakarat kieu carana cek tahan tok bener deui aya nu kabur eta ustad barak baguna beunta deui cek eta teh ustad borangan teh mah kos kitu pasti ustad Golkar kajen kumaha barengkeun mayitna takbinul gitu morimi abisyabi arami landen bungkus wong kang ihram dalam pirang-pirang dodot ihram muhrim jalma keur ihram maot bungkus ku kitu lawon nu keur dipake ihram sul mayiti bisidri landen adu si mayit kalawan godong widara supaya mayit bersih make dang-daunan anu sepet termasuk daun jambu daun nangka naon we nu sepet sebab godong bidara mah langka baheula mah loba di pager-pager budak kuari mah nyahoun ka daun bidara lantaran geus tilok memperhatikeun cukup ku sabun capluk bae geus BAKB dicapluk Daye kudu godong widara eta teh maksudna mah sepet ngaleungitkeun kana dadaki jalu syai'in minal kafur akhir ghusalatil mayit
dan sunahkeun dadakeun suwiji-wiji saking kafuring dalam akhir sake kumbahan mayit dina sababaraha kumbahan mayit tendenan kafur barus eta teh tahan bau atayammunu bi ghusl mayyiti lan minengening dalam ngadus mayit wal bidatu bi'adhil wudu ilan ngawiwitan kalawan pirang-pirang anggota wudu beda jeung mandi biasa mayit mah memeh dipandian wuduan heula ai urang mah mandi heula karak wudu sebab urang mah nu mantak mandi heula karak wudu mun wudu heula jeung mandi kan leungeun ngopepang urang mah leungeun teu keur wudu ge ngopepang komo keur mandi mah komo eta mah bangsa anu jararahat mah ngopepang ai mayit mah sebab moal ngopepang nyana wuduan heula bersihan karak adusan dibalik beuseun mantek sing hade beusi ke mandi heula can wudu ke nyana ngomong we wudu heula tuh kabur uji ada urang tasrihu syaril mayyitati lan den sisiran rambut mayit wadon wa tadbiru lan den gelungkeun syaril mayit salasa dhafaira kalawan telu pirang-pirang gelungan wa tarulan yubageun syarihal khalqa ing dalam saburian mayit buukna nu panjang gelungkeun tilu kali lipetan tendena di tukang takfinu fil abyad lain lalaki lain awewe bae lalaki gawe panjang mah kos kitu bae sarua sisiran gelungkeun ku urang ge besi urang teu nyisiran ka nyana ngomong sisir dulu dong aduh takfinu fil abyad landen bungkus sing dalam kain kang putih kasino gabin mayiti lan benden becikakan kapan mayit bungkus mayit takdimu abdalil mayitaini lidakhilil gobri dan sunakeun nandinginakeun kang lawi utamane mayit roro kadue jero kubur di jero kubur dek dua mayitna heulakeun nu afdal di antara dua dua teh hiji engke tak-takan deui karak hiji lain direndengkeun kitu lain kan di Mekah mah di Mekah digali geus disiap-siapkeun cor lamun aya tah ka dieu ketimban cor kaya deui di luhur kaya deui jadi kos hotel gitu engke jana ge nempo euy lu di bawah ya iya udah enggak apa-apa dah ya, mohon maaf saya di atas ya oh iya enggak apa-apa udah tenang aja ntar tukeran yuk ayo dah tuker jana ge seru maite geus kitu nu afdol dihandap doa bil adiyatil mazhara lan den sunakeun ngadua kalawan pirang-pirang doa kang den tugas saking Kangjeng Nabi ikhtiaru ma huwa khairun minha lan milakeun barang kang udaya maikul becik minha saking adiyatil mazhara al-isra bil janazati lan ngagakeun kalawan janazah isra'an wasatan kalawan ngagakeun kang sedengan gegerakeun tapi ulah terlalu gegeraan al-mubadaratu bidabdil mayit lan kekebatan kalawan mendem mayit gegerakeun kubur mayit Allah doa nasbul laban alaihi lan sunakeun ngadamal yang lahad lan andadakeun lan najenengakeun labin dadakeun labin gelung alaihi ngatas mayit rokul qabrianil ardi dan den luhurkeun kubur saking bumi qadra sibrin kira-kira sajengkal ihtirasan kena ngaraksaan wati saking itu saking dan ideke mayit tawi tagawut alih den isingan ing atas mayit lamun rata bae ke bese nu nincak pajar lain kuburan atau ke bajar kubudak mah biasa bae ke pake ngising ulah jadi luhurkeun sabae kanyawan bahwa ia adalah kuburan mudakan sieun ka kuburan mah atawa kitu maldek ngising di luhur kuburan almanu wallahu a'lam bissawab.
ibadati illallah fahiyatun fi suqaqal ibadah an ghairillah. Maka utawi ya la ilaha illallah iku nganapikeun ya la ilaha illallah inga gaden ibadahan saking salian Allah wa tusbituha lillahi dan tepakeun ya la ilaha illallah ing ibadah gaduh Allah jalla wa ala. Aku biqauli wa amma nabiyuha biqauli la ilaha illallah wa amma nabiyuha lana lapan utawi nganabikeun la ilaha illallah li syirkil khafi kadwa syirik khafi fa inna man haba syayan bahwa abdun lahu iku maka karena saduhune wong kang migademen maning suwiji-wiji maka utawi yaman iku hamba kadwese manrakama ila syai'un dasabaman iku condong yaman maring suwiji-wiji faqad Allahu maka teman-teman ngadadekeun pangeran yasiman ing syai' kadzalika man khaba min syai'in wa kadzalika lan iku kaya mangkono-mangkono man lahaba syai'an ilaih utai wong kang demen yaman min syai'in saking suwiji-wiji fa huwa abduhu maka teman iku hamba nase idza qalal mu'min maka tatkala ngucap sapa wong kang mukmin la ilaha illallah ora pangeran niku maujud ing Allah qad akhraja min qalbihi lan ladman metuakeun ya mukmin saking atane mukmin kula syai'in ing saban suwiji-wiji mala qalbuhu kang condong apa atine mukmin ilahi maring syai' au khaba minu atawa dia mukmin minu saking syai' automa atawa kabita hero ya mukmin ping dalam syai' Amada la ilaha illallah la habiba wa la ma'buda illallah wa la rukuna ila syai'in wa la khafali min syai'in illallah kau daiman la ilaha illallah iku la habiba orang kang den demeni wa la ma'buda orang kang den ibadah illallah lan orang na condong iku maujud maring suwiji lan wadi iku maujud la ghafali min syai'in illallah manging Allah. Urang keur ngabahas jenis nu dimaksud nganapikeun berbagai jenis pangeran salian Allah. Berbagai darajat-darajat jeung tahapan ngamaknaan la ilaha illallah. Sebab dina Rasul ge tahapan-tahapan darajatna aya ulul azmi aya nu lain ulul azmi. Kitu keneh nabi darajatna beda-beda ngan pangkat kanabian jeung karasulan mah teu bisa dikasap. Nyana langsung ti Gusti Allah kumaha Gusti Allah ngabutuhkeunana saat eta di kaumna. Sabada Kangjeng Nabi mah tos teu aya nabi, nabi mah ditutup ku Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khatamun nabiyyin wal mursalin. Bisi aya nu ngaku nabi di Cangkareng tinggalin isin urang nabi ka urang Cangkareng. Si aya nabi urang Cikupa leuwih isin deui. Manya nabi kelahiran Cikupa Citra. Nabi kelahiran Bojong Komohom Industri. Isin urang boga nabi urang Bojong. Eueuh nabi setelah Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dilanjutkeun perjuangan dakwah Kangjeng Nabi ku para khulafaur rasyidin. Dilanjutkeun ku para aulia-aulia Allah datang ka ayeuna berlanjutlah syariat Kangjeng didakwahkeun disampaikeun ku ahli. Darajat penyampai mulai ti Rasul Nabi datang ke para aulia Allah beda.
tafawut darajat bitafawutil ikon. Bedana darajat ku bedana keyakinan. Mentak cek Tuan Syekh Abdul Qadir Haqqiqul Islam. Tahqiqkeun Islam, tahqiq teh ieu adalah bidalil. Nyampaikeun suatu perkara bidalil ngaranna tahqiq. Islam supaya jelas kudu make dalil. Saenggeusna urang Islam haqiqul Islam. Tahqiqkeun Islam hatal ikon datang ka yakin. Raih ku urang ilmu Islam santren dengan berbagai argumentasi fikih syariat. Datang ke urang iman mantep, iman tahqiqkeun ku urang dengan berbagai dalil datang ka yakin. Hakikul ikon tahqiqkeun ku maneh yakin sehingga ente kasaf. Nah, di tita Islam heula syariat. Karak ikon iman datang ka yakin. Iman urang mah kan ilmu yakin datang ka ilmu urang mah. Ilmu mah kadang-kadang goyang, ilmu mah sapira ilmu. Sapira ilmu artina sapira ilmu teh ieu teh tergantung maklum. Moal aya ilmu mun eueuh maklum. Jadi urusan ilmu eta teh tergantung nu dimaklumi ku nyana sakumaha. Geus manusiana ngaranna manit tasofa bil ilmi alim. Geus aya ilmu nu dicekel ku alim. Darajat alim tergantung maklumna. Datang ka naon bae nu kunyana dikanyahokeun si maklumna kaalimanana darajatna datang ka dinya. Dina ilmu kaislaman makin loba Islam, ilmu kaislamanana makin luhur darajat dina kaislamanana. Kuari dina iman makin luhur ilmu keimanana makin luhur darajat keimananana. Ngan can yakin mah tetep bae encan naon TK kene. TK kene encan yakin maka jeung kumaha ge. Dob teu bisa ditarohkeun jelema encan boga kayakinan mah, tapi lamun jelema geus boga kayakinan contoh wirid. Keur carita wirid bae heula. Urang ngawirid la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwal latiful khabir. Diwirid ku urang 75 engke lamun urang boga maksud di mana hayang ulah kadeuleu sok urang cicing dinu poek. Moal kadeuleu kajian kokomaha ge. Eta itu. Yakin urang, yakin. Dengan wiridan tersebut urang boga keyakinan. Urang teu yakin moal dibere ku Gusti Allah. Jadi wirid urang teh tergantung kumaha keyakinan urang. Nu mantak aya jelema sieun mah jadi boga yakin, sieun mah henteu teu boga yakin. Pelet teh eta keneh. Ini roh itu hada asara kaukaban eta bae kabehan ge pelet santri baja. Memeh ngaji amil ge eta mah wiridan geus aya. Wiridan ini roh itu hada asara kaukaban malah haji pujol 5 pan geus ngaijazahkeun teh bata. Roh itu. Nah, nu ieu jadi, nu henteu, nu setengah jadi, nu henteu tergantung keyakinanana. Yakin wah hese sebab eta mah tidak jati diri. Nah, pamere Allah. Urang kuari mah dat karena ilmu keyakinan ma'rifat. Wirid la ilaha illallah na eta sarua gideugna eta dibere carana eta. Tapi si ieu mah wirid teh kok bisa jadi ngeunaheun asal geus dibere ngeunah berarti geus yakin saeutik. Si ieu mah hareudang bae heran. Teu daekeun bae, teu yakin berarti. Tangga geserkeun kayakinan teh hese. Bari Islamna tahqiqkeun, sanggeus Islam tahqiq, imanna tahqiqkeun, sanggeus iman tahqiq. Kuari darajat keimanan ge beda-beda. Nu mantak engke wali ge beda. Aya wali abdal, aya nuqaba, aya nujaba, aya oropa, aya shaib, aya mukhtar, aya imamani, aya aktob. Kutub eta teh tergantung tafawutna iman keyakinan bitafawuti tafawut darajatna keyakinan kawalian tergantung tafawut keyakinanana. Hese keneh cenah kieu atuh aya hese mah. Ente kuari ti isuk datang ka kuari lapar. Nu mantak lapar kunaon can dieusian. Lamun geus dieusian sok seubeuh. Berarti keyakinan ente sok seubeuh di mana dieusian tah ente mah yakin teh kana sangu. Keyakinan teh berarti berdasarkan adat.
namun orang digeser saetik-saetik adat teh ditinggalkan ke orang melalui keyakinan iman orang janu nyebeukeun mapan lain sangu Allah nyahoeun kabeh ge eta mah sakadar adat geserkeun ku urang saetikan ku ari lu biasa 2 piring 3 piring tambah oplo tuh tambah geser sapiring geser setengah geser lapar encan yakin berarti ku ari digeserkeun ku urang Gusti abdi yakin numere kakuatan teh da Gusti eta mah nyelapkeun kakuatan soteh dina sangu teh adat abdi kuari bade ngarobah adat moal dahar abdi teh ku yakin kana kakuatan Gusti jatuh dahar ge Gusti mere kakuatan mah kuat bae abdi kuari ninggalkeun sangu demi keyakinan ka Gusti sok geura tretek 3 pae teu yakin teu yakin berarti eta mah pan lain sungut eta mah kudu kayakinan eta mah keur carita doang kuari geser teu dahar setik las datang teu dahar Gusti keke mere gaganti tina dahar teh ya nu biasa dahar jadi sebeuh kuari digeser ku nyana ninggalkeun adat kuari asal maca subhanallah sebeuh aya gagantina tetep bae tetap gaganti dah ku subhanallah coba subhanallah seb batur dahar urang teu berarti kan urang nu usaha khariqun lil adat moal terjadinya na khariqun lil adat lamun nya teu usaha datang ka iirah ge khariqun lil adat teh kudu diusahakeun biasana dahar henteu khariqun lil adat biasana keur ngaji teu hees khariqun lil adat eta ge sarua khariqun lil setan adat ge eta biasa penting sare ya henteu khariqun lil adat ngaranna nang urang tah mah kos kitu mah moal bisa khariqun lil adat lamun urang nah henteu ngakhariqun lil adat urang heula nu usaha nu mantak dideuleu dina usahana lah jelema luhur pangkatna moal ujug-ujug diangkat jadi sholihin moal ujug-ujug diangkat jadi wali lamun nya henteu berusaha carana ninggalkeun adat nu biasa dahar leutik jadi gede khariqun lil adat kan eta ge berarti aya jurig neo-neo atuh batur nah kuari lalaunan nyaetikeun dahar teh kumaha maksud aya jelema nyaetikeun dahar cara awewe kunaon sia lihat di diet cenah emang kunaon kitu ngagibleg teuing awak besi teu reusepeun lalaki geus diet utahnya nang dahar ge hayang mah hayang we kenyom we ieu mah ngan sakadar hayang bagus awak doang gering ka ditu na teh ditahan ku nyana bener awak kunyin kadeuleu rampingan kadeuleu na kos kolot henteu asli kuru mah kuru jana moal luhur pangkat teh mah sebab tujuanna ge jang awak doang niatna ge jang supaya bagus awak doang leungik lenjang teh mah diit soteh teh mah henteu maksud deket-deketan ka Gusti Allah balah ngajauhan teh mah ka Gusti Allah ieu mah ninggalkeun dahar ka Gusti keyakinan robah kurang teh hakikul Islam hatal ikon hatal iman hakikul iman hatal ikon geserkeun ku urang mulai digeser jabatur hudang ti peuting bisaeun ko aing henteu ko aing mah ieu tunduh bae heran ieu kunaon taliti ku urang sok naon ieu jakur daharna jeung aing pake nakur jeung aing ko batur mah kuat aing mah henteu meureun aya dosa-dosa mata ceuli dan lain sebagainya sok pikir dahareun engke ge lamun kurang ditapakuran we jaheuh aing keur peuting sapeuting teu hees kuat naon neuleuh bola siapa teh lain khariqun lil adat tah batu nuturkeun nafsu kurang digeser ke geus bisa geus bisa bakal akur bae ka deuleuna contoh urang lelempangan ka kota rame di kota ketika urang di kota kan loba pemandangan nu aneh hiji di lembur mah tilok neuleuping-ping putih bareng datang ka kota Ambalaya di lembur mah susu ditutupan di kota mah pan di aur-aur malah mah jelemana di mana susuna di mana eta kota pemandangan kota di lembur mah buuk dengan kos kitu bebe di kota masyaallah tim mimiting ngarumbai panjang ditikal-tikal datang ka pendek datang ka botak aya di kota
urang teh lamun datang ke kota tertegun, Masya Allah, jahoreng rame di kota Majeng loba pikaresepeun mata ceuli irung. Urang terlena kadinya, atuh akur bajeng batur. Tapi ketika urang sering bertapakur mah asup ka kota, brus we ka kota. Deuleu ku urang. Nanahonan atuh neuleuh kitu, wauh henteu naon henteu. Kahiji, kaduana nyanana ge teu daekeun ka urang. Boro-boro keur teu daekeun ge ja urang mah moal daek ngawin. Neuk naon dideuleukeun atuh pan urang ge dideuleukeun ku Gusti Allah. Nanaonan atuh urang leuleukeun kos kitu anu kenikmatan sejenak bari Allah bendu. Engke ge urang bakal peureum di dinya. Minimal peureum kotok lah. Eta teh moal bisa kos kitu. Lamun teu dibiasakeun sehari-harina tapakur enggak deketan Gusti. Mulai engkena biasa baik kadeleuna bakal akur bajeng batur nalika neuleuh awek neuleuh akur diuk akur dan lain sebagainya padahal hate na teu eta lah kaluhuran jelema teh tergantung kada kayakinan adanya yakin kos kitu teh doraka atuh biasa bae urang neuleuh awek geus sakumaha neuleuh kadal bae kumaha kadal ngagurubag sapira kadal aya sapira kadal nu ngahayal hayang neuleuh kadal jauh. Eta ge sarua bae kos kadal liwat bae. Malah bila perlu kurang sebut, "Hei kadal, ka mana sia?" Eta si geulis deui. Mending mun laku pan henteu. Tuh kan. Aduh, nah mulai yakin. Ayalah keyakinan. Dina tafakur, borokobah, benturku zikir. Jadi toriko mah lain zikir. Lamun toriko zikir mah itu mah ambalaya loba nu bisaeun. Lain zikir toriko mah ai zikir mah sakadar parabot. Ye zikir qadiriyah saking parabotna. Tetapi nu jelas mah lain zikir lah. Atuh zikir mah ambalaya nu bisaeun ge ahli zikir ngeridit mah terus. Masa zikir terus kredit terus berarti zikir biasa ulah eureun terus ngan nyana moal naik zikir biasa bae lain zikir toriko tuh berarti panaya larangan torikoh mah zikirna ieu carana kieu laranganna ieu geus jelas berarti norikohna ka partai haram ahli torikoh mah ulah aing ngadoakeun mah los kecuali teh dibere duit ulah ngadoakeun dibere duit terus bae doakeun do masalah. Bener ya bener lah pokoknya gitulah sing gede lah mere duit lah pajar bener mah ku kudu 5 berarti ya. Aduh rese jasa hese lain lalagaan hese ngebersihan awak tina alaik urang teh deuk tasabuh ka Kangjeng Nabi supaya akur urang teh jeung Kangjeng Nabi itu maksudnya deuk akuran Kangjeng Nabi apaan sok unggal muludan uswatun hasanah bukunya nage uswatun Abu Jahal nyana ge uswatun ka Abu Jahal ieu Kangjeng Nabi urang dek nurutan Kangjeng Nabi fil afal wal aqwal wal ahwal jakabe ge ti Kangjeng Nabi ieu urang kukucuran ti Kangjeng Nabi geus dek nurutan Kangjeng Nabi mulai ti syariat dahar Kangjeng kumaha pakaian Kangjeng kumaha sare Kangjeng kumaha endah memeh urang kayakinan teh eta teh terus diatur setelah urang nuturkeun Kangjeng Nabi lalaunan ayalah sinar Kangjeng Nabi ka urang mulai Allah tamangkeun nu mere ka urang aya yakin nah ieu teh endeup nimbulkeun yakin mulai kuari urang bisa yakin saetik naon sebabna lantaran geus dibere ku khariqun lil adat nu tadina urang lapar mun teu dahar kuari menteu cukuplah ku subhanallah cukuplah ku alhamdulillah macam-macam kumaha wali nu diberena ku Allah eta mah urusan rasanyana aya nu ku sholawat jadi seubeuh aya anu ku subhanallah jadi seubeuh anu ku la haula wala quwata illa eta mah kumaha Allah we kadaharan masing-masing jadi daharna teh wali mah eta geus nya mah mun lapar la haula wala quwata seubeuh tuturkeun ku urang nya nama seubeuh bisa hiber urang mah di dinya ngajongkeng lain kadaharan mantap wali jeung urang moal bisa akur sebab nya nama geus turutan Kangjeng Nabi nya geus turutan Kangjeng Nabi bapak bisa Isra Mi'raj atuh nu mantap atuh umat teh nurutan Kangjeng Nabi ya bisa hiber lah isuk-isuk di nu qora nu ngora sore di nu kolot hiber keneh teh geus sarua bae
ngan kok koprak bae acak-acakan. Woi, lain bagian didinya. Cak ngora teh. Sok sambarangan bae gilir teh. Atur atuh, boloon sia, tungtung nama urang di boloon-boloon bae. Mun hayang kanyahoan kiai dicarekan ku pamajikan nyandung. Nyandung ge. Teu kiai teu saha, ujianna dicacaplak bagianna. Kiai boloon padahal mah salakinyana. Salakinyana tah. Teu nu sugih, teu nu susah, teu kiai, teu ustad nyandung, carekan ku pamajikan kajen ku kumaha ge. Gantung pamajikan kos kitu ieu. Kiai dicarekan ku pamajikan ku batamun nyandung teh cicing bae. Salah henteu naon henteu dicarekan. Cicing coba ge. Tenang bakal engke ge nya geus capeun eureun. Eureun pan sia capek. Pan sia eureun capek cekeun. Aju mal nyarekan deui isuk cekeun. Khariqul adat. Ya, mulai beda geus kayakinanna. Tah. Kuari urang teh lantaran terus bae ka Gusti Allah. Jang ngeunaheun deuleu Allah denge Allah. Eueuh nu dipake kasih. Urang kuari nu mantak hudang ti peuting embung mun sorangan sieun ka jurig. Urang kuari deuk lelempangan ka mamana teu boga bekal sieun kalaparan. Urang lamun deuk ka hiji daerah dakwah lantaran di ditu mah loba nu galak sieun besi paeh. Pesieun di rohaga halak dan lain loba kasieun salian ka Allah etalah nu ngahalangan ka urang. Urang ibadah ka Gusti Allah loba kasieun, loba karempan etalah nafsu nu ngahalangan ka urang. Ngahalangan ka urang. Nah nu matak sok geura make la ilaha illallah. Awalna la ma'budu bihaqqin fil wujud illallah naik la mustahiqo. Teu aya anu hak lil ibadati kana diibadahan kecuali Allah geus tingkatan kadua. Naik la maksuda bihaqqin fil wujud illallah nu dimaksud kecuali Allah. Deuleu nu dimaksud Allah, denge nu dimaksud Allah, hisab nu dimaksud Allah, ngomong nu dimaksud Allah, lempang nu dimaksud Allah, nyekel nu dimaksud Allah, silaturahmi, dakwah dan lain hiji Allah. Sesuai jeung zikirna eueuh nu dimaksud kecuali Allah. Sebulan, 2 bulan, setahun dibere ke Allah ner ngeunaheun orenganan hampang diondanglah ke daerah Bojong siap eueuh nu dideuleu diondanglah ke daerah Balaraja moal kunaon sok merena leutik eta aduh tuh dehemnya na geus sarua bae kan eta panyakit eta panyakit tapi lamun lillahi taala aus nah hiji we deuleu ridho Allah ialah berkat benturan la ilaha illallah maka la ilaha illallah tetun fi isghaqal ibadah min ghairillah ngeuweukkeun hak diibadahan salian Allah hiji Allah wa tusbituha lillahi jalla wa ala netepkeun diibadahan teh ibadah teh lillah ka Allah biqauli la ilaha illallah wa amanab yuhal lisyirkil qapi anapon eta geus tadi jali batu lain pangeran kayu lain pangeran jelema lain pagaweul kuaringana pikeunana la ilaha illallah lisyirkil khafi fa inna man ahabba syai'an fa huwa abdun lahu jelema mencintai sesuatu berarti hamba eta sesuatu paman rakana ila syai'in fa huwa ta'allahu jelema nu condong ka hiji perkara berarti nyana keur nganggap pangeran kana eta perkara inggis ye syirkil khafi ya kopi teu karasa ye kurang jelema mencintai motor condonglah karena motor di benak hati aya motor keur ngajadikeun pangeran di jero hati ka motor sehingga siap kajen kumaha ge untuk mencari sebuah motor kaja teh ngeridit ge sebab dianggap pangeran ta motor secara kopina kos kitu mun dijabarkeun ku urang jauh geus ka Gusti Allah mun kos kitu lamun urang kuari mencintai seorang wanita berarti di benak hati teh condong ka awewe urang teh mengejar-ngejar awe kajen kumaha ge sampai di mana dikejar pokona ku aing sia
dek di mana bae urang keur ngajadikeun wanita itu adalah Tuhan sebab urang keur condong ka dinya secara kopina kos gitu. Berarti itil pajar pangeran kunyana. Ya Allah. Atuh pan rugi ka bira-bira eta urang di akhirat. Di akhirat ke urang di sidang. Aduh izin jasa sia mangeranan ka dinya. Nu ana nu beulah. Izin dah ieu. Lamun jelema mencintai jabatan, condonglah ka jabatan, mengejarlah nyana jabatan. Ieu sirkul kopi di benak hati aya jabatan. Berarti keur ngajadikeun pangeran ka jabatan sebab nyana kapan saja di mana saja per detik mana bae nu dikejar adalah jabatan keur mangeranan ka jabatan. Selalu kitu bae nu mantak ieu teh dileungitkeun supaya nu aya di benak hati hiji Allah. Ialah syirkul khofi, hampir rata-rata terjangkit penyakit syirkul khofi. Ialah termasuk nu di urusan lelembutan engke latifah ngaranna, latifatul qalbi, latifatul ruh, latifatul sir, latifatul khofi, latifatul akhbar, latifatul nafas, latifatul qalb. Urang teh ngurusan lelembutan, mana nu kudu dikaluarkeun, mana nu kudu tetepkeun, mana kudu dimantapkeun. Engke lelembutan urang lah nu ngomong ka urang. Urang ngomong teh melalui lelembutan-lelembutan. Sebab Allah Maha lembut, nyambunglah jeung pamere Allah nu lelembutan nu aya di urang. Geus kuari lelembutanana ku urang diurus. Ruh datang ka sirna, maka Allah langsung mere ilham. Ilham ti Allah nu datang ka lelembutan urang, nu mantak lelembutan urang dibere ilham, lelembutanana diurus ku urang. Mulai dibere Rasul, dibere mukjizat, wali dibere karomah melalui ilham. Mantap kamari ngobrol jeung Habib Lutfi, luar biasa surahanana. Gul, ana basarum mislukum cek Kangjeng Nabi. Bejakeun Muhammad bahwa kaula teh manusia mislukum kos maraneh bae. Eta cek Habib Lutfi. Sarua pada manusia nama mislukum. Cuman kaula mah yuha ilaya dibere wahyu. Beda tuh. Lantaran kaula mah makhluk ge hakur jeung maneh basar sarua jeung maneh ngan kaula mah rupana doang sebab kaula mah dibere wahyu rupa kos manusia padahal kaula mah wahyu. Nah kulantaran dibere wahyu lain deui atuh jeung maneh geus kula mah lain basar insanun kamil mata Kangjeng Nabi mah lain basar sebab ketika disebut basar tetep bae diberean yuha. Ketika dicaritakeun basar tetep bae Kangjeng Nabi teh diakurkeun jeung mislu. Cuman ketika dibere yuha geus lain basar deui insanun kamil. Gitulah cek Habib Lutfi emang akur emang kos kitu. Ilah surahan neuk mengarah kana latifah teh kos kitu. Nah, lamun Kangjeng Nabi seorang manusia nu akur jeung urang ngan dibere wahyu, jadilah manehna insan kamil. Kulantaran yuha ayalah hamba Allah anu nyarupaan ka Kangjeng Rasul. Henteu dibere yuha mah tapi dibere karomah, ilham, wali ngaranna. Tah, lamun teu dibere wahyu, teu dibere karomah, eta mah encek. Akur tah kos itu. Sarua jeung encek dahar nginum. Tuh kan, jadi beda ke tahapan-tahapan anak manusia biasa. Orang mah dahar nginum molor, yang majeuna dikandarakakeun gitu. Ya, naik baik, jadi solihin, jadi wali lantaran diberi karomah, nu mantak diberi karomah, kemuliaan, diberi ilham sebabnya nana ngurusan lelembutan. Allah teh maha latif Allah teh neulekeun ka lelembutan urang oh diurusan ku maneh teh. Sanggeus diurusan diberi ilham seakan-akan manehanana teh tawajuh. Aduh harap jeung Gusti Allah diberela ilham maka Tuhan Syekh Abdul Qadir seakan mukalamah jeung Gusti Allah hasil tawajuhna cek Allah ulah eta cek Allah kudu kitu cek Allah jadi langsung ti Gusti Allah padahal mah lain nabi gitulah para kutub-kutubul aulia. Nah iyalah bicenan syirkul khofi di mana bener jelema mencintai sesuatu eta keur berarti nyana teh keur ngaibadahan eta hamba eta lah mencintai eta jadi hamba eta nu mantak aya Abdul Dirham, aya Abdul Dinar, aya Abdul Jah, aya Abdul Bintang, aya Abdul Jabatan. Kumaha kacintana nyana keur jadi hambanya na. Urang ulah sampaikeun ka kos kitu tah. Cek Kangjeng Nabi jadilah urang hamba Allah. Adapun eta dunia geus diatur kalau urang urusan.
jadi urang ulah jadi hamba dinar, hamba dirham, jadilah hamba Allah sehingga ulah ayana naon di jero hate. Sebab jelema nu mencintai sesuatu berarti kerja di hamba sesuatu. Wa man rokana ila syai'in, jelema nu condong kana hiji sesuatu kana sesuatu berarti talau nganggap pangeran. Wa kadzalika man khofa min syai'in fa huwa abdu, jelema nu sieun kana sesuatu berarti hambana. Ayeuna urang sieun ka jurig, kerja di hamba jurig lantaran urang sieun ka jurig. Urang hudang ti peuting sieun besi aya pocong berarti urang hamba pocong lantaran urang sieun ka pocong. Urang teh kos kitu bae tah mah aing sieun ka si anu berarti urang hamba si anu lantaran urang sieun ka si anu. Urang teh sieun ka atasan, aduh waduh silaka aing ka atasan berarti urang teh keur mangeranan atasan lantaran urang sieun ka atasan nu patut dipake ka sieun makan Gusti Allah. Nah iyalah jelema sieun kana sesuatu kerja di hambana berarti. Geus atuh ayeuna mah fa iza qalal mu'min la ilaha illallah, di mana seorang mukmin mengucapkan la ilaha illallah berarti wa qad akhraja min qalbihi kullu syai'in ma lagal kudu ngaluarkeun nyana di benak hatina sesuatu naon bae anu kunyana dipake ka condong jeung dipake ka cinta atau dipake ka resep atau dipake ka hayang kudu eueuh nu dipake ka condong ka resep ka hayang ka sieun kudu eueuh hiji we Allah nu mantak geus jadi wali mah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Nu dipake ka resep, nu dipake ka cinta, nu dipake ka sieun, dipake ka hayang hiji we Allah sieun Allah, resep Allah naon bae Allah. Ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Ngaji mah babari haju datang bae. Prosesna coba ge. Waduh, barang datang ka imah hayang anu. Loba jasa pangeran di jero bae, di jero hate. Pangeran malulu ya. Timiti pangeran leutik datang ka pangeran gode aya di dieu. Waduh, gitulah ahli thariqah ngabahas tentang pangeran. Syirkul khofi eta adalah merupakan wujud pangeran anu sasar. Gemantak satungtung eta aya moal luhur-luhur. Hakikul Islam hatal islah hatal iman wa hakikul iman hatal iqad picenan syirkul khofi mulai setik nah cara miceunana ieu lah kudu aya nu nungtun besi salah engke besi urang haju zikir urang mikir urang sugan urang tapakur hoyong ngahayal besi salah kan tapakur teh kolom-kolomna neuk naon nu ditapakuran ieu neuk naon ieu aya genep nu kudu ditapakuran teh besi salah tapakur engke lain tapakur ngahayal aing keur penting tapakur bae kakaraka beuli motor hiji hayang dua kumaha carana ditapakuran bae ku aing teh jaazana aing ngejar tina gaji moal bisa duh ieu tapakur apa maling bae kitu eta tapakur sih kos kitu pun belaon tah tapi besi salah nepakeun tapakur mah kudu aya nu nungtun geus mujahadah riyadhah iraha kudu mujahadah iraha kudu riyadhah iraha kudu kholpah kudu kholwah carana kumaha ilah nu diperlukeun guru mursyid ngaranna sehingga bakal kanyahoan ku guru salah tah lanjut tah ulah lanjut tah dibimbinglah melalui guru mursyid nyana nu nyahueun kana muridah antara maju jeung mundur da nu mantap dihareupeun guru mursyid mah kal mayit seperti mayit taktal gosil handapeun jelema indal gosil hadapeun jelema anu mandian mayit kumaha dek ditangtungkeun dek didieukeun ditangkarakeun sugan mayit ulah henteu mayit bangga nyanggakeun sadari murid thariqah dihareupeun guruna keur diurus ku guruna carekan disanjung dikumaha turun naik ulah ngomong naon nyana nu leuwih nyaho urang teh keur dipiceunan panyakit-panyakitna nah iyalah ketika aya sesuatu di jero hate etalah urang keur ngahamba ka dinya ketika terus bae datang ka paeh rugi ka bina-bina iyalah makna la ilaha illallah geus pamakna la ilaha illallah bari disimpulkeun wallahu a'lam bissawab.